Bismillahirrohmanir bimada kan na naon perkaraiatahholku gawai ahlak saha alwala dubudak yajibu wajib alanwala di kabudak naun ayat takholku gawai akhlak itu siwala Bil alaki kalauwan akhlak al- Hasanati anu alus itu akhlaki Min si hiti itu si walad liya karena supaya hirup itu si walad mahbuban halna dibika cinta PIKIBARIHIDINA waktu agungna itu si walad Ya halna mikari doanku ti itu si walad saharobu pangeranana itu walad wayuhibu sarmikara sebuah itu si walad Saha ahlu keluargana itu si walad wajam nasi sarang sakabeh manusia wa wajib sarang wajib alai itu si walad aydon nawa itu si walad anil ahlak iti ahlak al hati adu goreng itu ahlak kaila layakuna karena supaya teka buktosan itu siwalad walad eh tamak ruhan anu dipikang lewa layar do anu Temiari doan muka itu siwala sa robbu Pangeranana ituwalawala yuhibu sarang temika cintahukah itu siwala Sha keluargaa itu siwala duaala adun sare itu salah seorang ogemina nasi anu tetapsa al-waladu Ariabudak aladbu an musopan ituwalaku al-wala duaribudak aladbu anu sopan ituwalad etayahtarimu ngamuliaken itu siwalatwaliidai si kainung ba na itu siwala dua wa muallimi sarengka guru na itu siwala dua wa khwan na serrengka duluur na itu siwalat alkibaro anu gude Anugararadede itu ikhwan. waktuman sarengka saban saban jamawar itu, si itu, si itu, itu manetak baru lewih gede minutibatan itu siwalat wayar hamus saremiknya itu siwalad Iwanauka pirang-pirarang dulur Nah ituwalalat as goro anula lettik itu Ikhwan waman sarengka saaban-saban jamawar itu mantas gowitik itu siman minubatan ituwalanya Wayas duku sarang sok bener itu siwalat walat di dina carita anana itu siwalat wayat wayata wado sarang sok gawe tawado itu siwalat mana si serta manusia wayas biru sarang sok sobar itu walad alal ada karena filar walayu koti sarang tara megatken itu walat al aulad pirang-pirang budak wala yata khosumu sarantara papaduan itu walad ma'ahum sarta itu awlad wala fausarantara sarantara naikun eh walayar fausarantara sarantara narikun itu walad sawtahu kana sora na itu si walad in takalama di mana mana nyarita itu si walad awdohika tawa di mana mana seri itu walad al-waladul waqihu alwala duarieta al du budak alwakihhu anu teboga ka al-wala duari budak alwakwa anu teboga kae ituwalad etetata ada buta gawe e, beradab itu siwalad ma waliida serta inung babana itu siwaladdu waasa tidakti sarang pirang-pirang guru Nah itu siwalalatwalaahtari Musatengah muliaken itu siwalalat man Kajjallma war itu man etak baru lewi gedemintibatan itu alatwala yaham Mu sarang demikannya ah itu walat mankaj Jalma war itu maneta tasguru lewi lettik Minhutitibatan itu alat <coughs> Wayak dibu sarang sok ngabohong itu walad di data kalama di mana mana nyarita itu walad wayar yar sareng sarang sok itu si walad sok tahu kana sorana itu walad ida dohika di mana mana seri itu walad wayuhi bu sarang mika resep itu walad Asad mak karena nyarekan wal kalama sarang karena nyarita al anu goreng itu kalam wal -mufoso, mata sarang karena papaduan wa yasta'zi'u sarang sopo kuyani tu alat bi garihi kasalianti tu alat wa yatakabur sarang sopo takabur itu walad alai ka itu boye wa la sarang te boga kaera itu si walad Ayak mala karena migawe itu si walad Kobihan an kana anu goreng Ayak malah kana migawe itu walad Kobihan an kana anu goreng Walayas mau sarang ngadenge itu si walad an nasihata karena nasihat. Ya wajib naon ayat taat gawe beradab sah budak budak min sigori gori hiti na itu si walad Ahmadu Ariki Ahmad. Eta waladun budak sogirun anu letik itu walad lakinau tetapi itu Ahmad eta atibun anu Walhada atau kulantaran nika lakinnabun yohibumi kar kebuka itu Ahmad saha Abbu Bapakna itu Ahmadwahwarang hari itu Ahmadka cinta itu Ahmad asala karena nanya ankulisa saaban-saaban perkara layyak hamu anu tepaham itu Ahmad Hukana itu Syekh Wadata yaumin sarang Tanah init initan Tanazahat init initan itu Ahmad Ma'a abihi sarta bapana itu Ahmad Bibustadin takbon Paro adulu ini ngari itu Ahmad sajarota waradin Karena tangkal kemang eros jamilatan Anu alus itu sajarota walaki naha sarang tata binari itu saja roh walaki naha sarang tata pina itu saja etak mu wajahun anu bengkung fakolaga nyari tasaah mai Ahmadmah ajamalah duing perkara anu agung eh tak lewih alus hadis sajarotaia takal walakin 5dah sarangtata pin karena naon perkara ya Ababi Bapak Abi, hey, Bapa abi. Ya itu sajaamu wajah pun anu pengkupak koala makangka nyarita saha al Abbu Bapak li Anna Bustaniya karena sajana tukang kebon etala laiyaatan eta labiaatanintennya nganya bitwi miha karena ngalempengkel itu saja min sigorrihat diimiiti letkeneh nah itu saja Pasoro Mangka jadi itu saja etamu wajahtan anu bengku fakola Mangka nyaritaaha Ahmad Duq Ahmad al-asanu Arianu alus eta anu kauwima ngalem pengker abdiha karena itu sajar al ana dina waktu ayeuna fadai tuluy saha abu bapana itu amad wa pola nyarita itu abu lau la la ka itu amad la ya ta'ata la ya ta'ata moal dalika itu nu kawimu ha al ana ya waladihe budak abdi liana karena sayanya itu sajar etakon kaburotnya nyata kes, gede itu sajar wagoludot sar keras naon sakuha tangkana itu sajar fakadari kamangkahalanya kitu nukowimuha alana alwalu alwaladu aribudah Allah diau la ta azab an beradar itulah di min si gori itu si di lay tadi bubera tadi luhu beradamna ta uh, itu sila di piki barihidina waktu gede Nah itulah di